Paguneman ngawanohkeun diri sorangan. Wilujeng enjing sadayana. Wilujeng enjing. Punten kasadayana kumargi nembe tepang nepangkeun sim kuring wasta pun Asep. Dupi nami lengkapna saha? Wasta lengkap sim kuring pun Asep Nugraha. Dupi kawit di mana? Sim kuring kawit di Cianjur. Sateu acan ngalih ka dieu, sim kuring sakola di SMP Negeri 4 Cianjur. Sim kuring ngalih ka dieu kumargi pun bapa ngalih damelna ka ieu kota. Sim kuring putra pangageungna ti tilu sadulur, pun adi anu istri nembe kelas 4 SD, sedang anu pangalitna pameget nembe 2 tahun umurna. Naon karesep anjeun? Karesep sim kuring upami olahraga mah main voli sareng bulu tangkis. Upami kesenian sim kuring tiasa main kacapi sareng niup suling. Kana ngahaleuang oge resep. Waktos di Cianjur kantos janten pinunjul kahiji pasanggiri pupuh tingkat kabupaten. Ih, hebat. Ih, hebat euy. Hatur nuhun pisan. Rupina mung sakitu salampang wanoh ti sim kuring. Hapunten bilih dina salami sasanggem aya ucap anu kirang merenah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.